salila ieu teh. Arek jam 5. Kebenaran itu jika si Aden itu teh nongkrong. Kita namun sangu. Den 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 ka dieu. Naon? Mana rek ka marana? Ngabuburit. Ngabuburit. Hah? Heuh ieu pangmeulikeun sangu. Yang naon meuli sangu wayah kieu? Eh bapak teh puasa? Yang buka puasa engke. Oh, meulina pangmeulikeun sangu. Meulina di mana sanguna? Ya di warung sangu, ai sia mah nya meuli sangu di apotek ari sia. Apa sih warung sanguna nu dagang di apotek? Eh, goblok loba heureuy ai sia mah nya. Tukang sangu dagang di apotek berenang ku satpam ge. Diusir ai sia ieu. Tah, ieu ieu buruna 5.000. Nya. Eueuh ieu mah keur meuli pulsa. Dasar aya-aya wae mah nya meuli sangu di apotek si Saden moal aya.